aina tingali dina tilu contoh ieu idrib bi asoka ba mayunan ba tingali huruf nu kahijina paeh tawa hirup sukun tawa di barisan sukun berarti ieu teh sogir ningaranan we idegom mutamasilen sogir nya ngaranna teh idegom mutamasilen sogir pangga disebut idgom peda asub ba kanapa pangga disebut mutamasilen peda sami hurufna nya sami makhraj sami sifat pangga dinamian sogir peda nu kahijina disukunkeun dinamian we idgom mutamasilen sogir ayeuna dina mutaqoriben. Dina mutaqoriben teh lamun diidgomkeun macana teh lafos sami Allahu. Tingali huruf nu kahiji disukunkeun atawa diharkatan. Disukunkeun paeh tawa hirup paeh. Ceuk dina kaidah lamun paeh nu awal sogir ngaranna berarti nu ieu ge naon? Sogir. Atuh lamun diidgomkeun ngaranna teh idgham mutaqoriben sogir. Sakali deui idgham mutaqoriben sogir panna disebut idgham peda. Asup naon wasup teh? Dal kana sin laposa panna disebut mutaqoriben peda. Dal jeung sin teh makhrajna deukeut ngan sifatna be peda panna disebut sogir peda huruf nu kahiji teh disukunkeun atawa dipaehannya. Ilu idgham mutajanisen contoh waqalat taifah ta mayunan to huruf nu kahiji takna disukunkeun tawa di barisan disukunkeun kulantaran disukunkeun atuh ngaranna teh sogir kulantaran dipaehan atuh ngaranna teh sogir dina kaidah lamun paeh nu awal sogir ngaranna atuh waqalat taifah ta mayunan to oge namina teh idgham mutajanisen sogir pangna disebut idgham peda asup naon teh tak kana to pangna disebut mutajanisen peda sami makhraj ngan beda sifat pangna disebut sogir peda huruf nu kahijina disukunkeun ta ieu nu tilu idrib bi asoka laqwas sami'a sareng waqalat taifah contoh idgom anu sogir lamun dina mutamasilen idgom mutamasilen sogir lamun dina mutaqoriben namina teh idgom mutaqoriben sogir ngan lamun dina mutajanisen ngaranna teh idgom mutajanisen sogir nah eta kakara awalu kulli pas sogir rosamian olah muang nah jadi auhurikal harfani pikulin papul kulun kabirun wabhaman hubil musul atawa dua di barisan idgham kabir anjen kudung arti pisan tak aya nama bagian neangan anu kabir kan ari nu dieu mah ieu ngaranna teh tiluanana ge naon sogir peda nu kahijina disukunkeun ayeuna wang milarian anu ka kabir berarti atos hurufna mah nu ieu contohna mah nya ngan peda kantun nu kahijina milarian contoh anu dihar kata anu dua nana diba risa ayeuna kana mutamasilen heula ari mutamasilen teh nya eta hurufna sami anu wawuh nya anu hurufna sami teh sapertoskeun mim mayunan mim nya sapertoskeun dina surah al-fatihah ar-rahim
malikita ar-rahmanir rahimi tuluy maliki yaumiddin ta.